wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah, tepang deui sareng Cece di Dapur Curhat Ceu Imas. Ceu Imas. Di rencangan ku Kang Asep. Asep Kolor dina channelna nyaeta Kolor TV. TV. Nya, hebat pisan ya. Seperti biasa rupina macana Cece rek nyurhatkeun eusi kalbu nya. Lain, Kang, saya mah tiap nyi teh nyurhatkeun isi kalbu wae. Nah, abi teh jeung penasaran teh aya naon sih di isi kalbu akang teh? Aduh, Kusur Apa sih? Agung. Ayeuna Cece nya, anu salajengna ieu, ieu urang nyaritakeun kalbu Cece dicurhatkeun dina satu kertas jeung satu pulpen. Pulpen. Jadi beberapa istilah nama kata-kata Kata-kata. Tentang dapur Cece. Dapur Cece. Dapur Cece nya, aduh. Dapur Cece anu sakieu mewah. Segala aya katinggal ku baraya nya. Katel anu hideung, Katel anu hideung. Panci anu bocor, Panci anu bocor. Kompor anu bocor, Kompor anu bocor. Loba runtah. Legedu, tapi teu nanaon nya. Teu nanaon, teu nanaon, teu Oke nya. nanaon, teu nanaon. Jangan ke dapur atuh, Ceu, pira ku dapur aya tempat sare da moal aya atuh. Heeh, bener nya, Dapur baraya. ieu atuh. Heeh, baraya nya. Lamun bersih mah lain ge dapur atuh. Naon atuh? Ya kitu teh tempat sare. Ruang TV, Nya nya, aduh. Oh ya, baraya nya, ulah hilap nya baraya nya ya. Urang hayangkeun wae, urang gareongkeun wae, urang let's go keun wae nyaeta Dapur Ceu Imas. Yuk. Siap atuh nya. Galineungeun ya aya hiji lagu atau hiji tembang di Ceu Imas nyaeta judulna Dapur Ceu Imas. Rung ah baraya. Ke atas suku. Iya, ada di musisi teh. Aturan nyanyi teh atel gagaro. Atel suku ieu da. Mending gagaro atel suku ieu mun atel huntu. Alah, mau dulu kuntuna. Hayu urang dilanjutkeun. La la sha la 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 sha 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 la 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 la. Hampura tiga kuda ceceng seuri. Bari hitut. Sumpah bari hitut beteh. Begitu. Bari hitut beteh sumpah. Pantesan teu biasa bau. Kamu teh. Kamu saeutik. Oh, mana masih nak keluar. Dahar yang daging hayam aja barusan heuh ari hitut bau sampah. Baru Pak, terus dilanjut. Sok ah. Heula eta judulna naon? Aduh. Nyanyi eta teh, nu puguh heula judulna. Pokoknya mah Dapur Ceu Imas Bale Enah. Oh, gitu ya, sok atuh. Jadi curhat di dapur Bale Enah. Ah, gitu. Hei orang Bale Enah, Oh. tepang jeung Ceu Imas. Ya. Oke. Kang Asep Kolor. Oke ya. Rung ah. Dapur Ceu Imas asa meuni waas. Dapur Ceu Imas hate moal ngahalas. Dapur Ceu Imas bagja manah puas. Rarudot ngemplok pikiran ge bebas. Geus dongkap ka dieu mah Kang. Bebas Kang. Bebas plong pikiran. Cece hutang Hah? 3 triliun ka batur bebas. Bebas kumaha tah? Tadi bayaran. Anggar we. Anggar we hutang mah nya. Anggar. Sok atuh. Dan ah. Pernah jeung kena aya di Bale Endah. Curhat di dapur terasa terhibur. Pernah jeung kena aya di Bale Endah. Semakin pasrah semakin mendesak. Dapur Ceu Imas Bale Endah. Yuk yuk ah. Dapur Ceu Imas, dapur Ceu Imas, dapur Ceu Imas asa meuni waas. Oh ya, dapur Ceu Imas asik. Dapur Ceu Imas, dapur Ceu Imas hate moal ngahalas. Dapur Ceu Imas, dapur Ceu Imas, dapur Ceu Imas bagja manah puas. Dapur Ceu Imas, dapur Ceu. Pernah jeung aya di Baleendah. Semakin pasrah, semakin mendesak. Aduh, tobat asih. Dapur Ceu Imas, dapur Ceu Imas, dapur Ceu Imas, asa maniwas. Dapur Ceu Imas, dapur Ceu Imas, dapur Ceu Imas, hate mana. Yang genah aya di Baleendah. Curhat di dapur hate terasa terhibur. Yang genah aya di Baleendah. Semakin pasrah, semakin mendesak. Semakin pasrah, semakin mendesak. Aduh, asik. Dapur Ceu Imas, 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 dapur Ceu Imas. Dapur Ceu Imas. Tah eta Kang. Oh iya, anu disebut teh dapur Ceu Imas teh. Tah eta nya kalintang. Lain ieu mah. Kumaha, kumaha? Aya anu asa enakeun kieu pas. Merenah jeung geunah. Aduh. Aya di Baleendah. Asik. Tah nya. Kang. Mata bagja Kang Cece orang Baleendah. Oh, gitu? Pituin orang Baleendah nya, Cece asli orang Baleendah. Berkarya, aduh, beri bagja bisa nyurhatkeun eusi kalbu nya, heeh, alhamdulillah. Bisa ngawarkeun isi kadu. Ah, mantap atuh kadu. Geus ngajuru wae isi Ngajuru akang ieu wae. mah, heuh, nya parupa pisan. Abang ngaranna Asep Kolor. Kalintang gitu nya, aduh pisan. Mata Cece mah bagja pisan nya. Betul, bagja. Jadi orang Baleendah, bisa nyurhatkeun eusi kalbu. Sanajan teu merdu Kang. Lagu lain curhatan eusi kalbu Cece teu merdu. Rumaos teu merduna teh. Rumaos. Da rumaos ku kieu ku Cece nya. Lamun setiap Cece ngalantunkeun ngalantunkeun nyurhatkeun eusi kalbu di dapur, cak cak laleur cucunguk pararae. Pantesan tadi dia. Heeh. Mata untung untungnya akang teu pingsan. Cara barayanya ya nya. Karya anu salajengna urang ke dilanjutkeun deui Kang. Season Season selanjutnya nya. Berikutna nya. Ulah hilap baraya ieu, baraya Cece nya di kampung, di kota, khusus di Baleendah, di Bandung, di mana-mana di Bandung Raya. Sadunia pokona mah ieu ulah hilap nya Kolor Channel, Kolor TV. Kolor TV. Tah eta Kolor TV nya ulah hilap di like, di komen, di share, subscribe, pokona mah lah nya. Oh, eta Ulah hilap break. Didoakeun ku Cece heueuh. Nya didoakeun ku Cece baraya kabeh nya cing sarehat, cing gede milik, cing gampang rezekina nya. Anu nya bleker, anu sabrek nya. Oke. Tepang deui di dapur Cece di Kolor TV. Yuk dadah, yuk Yuk, bye bye. bye-bye. Dadah, Ceu Imas.